kesenian di kapungkur nini moyang nu kacatur eta tahun-tahun mo waluntur kuda renggang nu diiring genggena peti kirincing suku jeng si nurutkan irama gending tepat gendang domba nini bentar si kuda renggong nurutan suku naga kerajaan nungi ping aletan kuda nadi rarang kenan budak sunat di dangdanan eta huru herang di sigeran nusurake kesenian tiga bungkur nini moyang nu kacatur tahun-tahun mo waluntur kuda renggong nu diiring genggena pati kirincing suku jeng si manis neng. Aduh, manis. Kemana neng? Kemana we makin kual toen sama woi. Lalaki anu bandel, eta wani-wani ka abdi mah tual toel. Wah, kenalan dong.
geningan ke acan kena eta datang eta nepak noel kumasep mah geningan jeng cecengiran hehehe kahayang mah geningan munilayanan nyaneng eta ngaku-ngaku ka abdi mah can rimbi terang-terangan kumaha terasna boro-boro kain cuan ya akan masih lalagasan neng akan masih lalagasan malah mangkar neng susuganan kang rek minta jawaban jawab dah engke sugan bae ning atak kaparengan akang hayang hahadean san kenal saya hahadean teu kitu ning pan segala rupi ge tina kenalan heula kayaan ini ulah gitu nyanyi can kenal mah tong tua toel mending hari bujangan yuk bujang nih ini orang putra eta samsa isu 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 ulah ulah samarangan ngaku ngaku kami mangkang tema bujangan mendingan mangkang terang-terang-terangan eta bialim dibodi-bodi-bohongan wow. Berkenalan engkang teh mah sareng abdi teu halangan gitu eta asal sangku geuningan mah keur nyumponan pokona beres abdi arek kangkangun pepentaan hayang tanah anu lowong ah geuning keur naon eta menta pangnieun nyieun-nyieunkeun gedong abdi mangkang alim-alim bolostrong eta hayang gelang jeung kongkor aduh tobat nyai nah meni sombong eta pepentaan mani geuning satolongong boro-boro gelang jeung kongkorong sapopoe akang mangan kukur nongkrong nya gawe mah nongkrong tapi hayang kenalan sareng abdi ah kan teu soal dong. Mani sombong. Alah sombong. Pepentaan.
kendaraan eta manis-manis satolong. Boro-boro gelang kongkorong sapopoe akang mangan ukur nongkrong. Para ayah hiburan
carita Bagus.
Si Pitu jago Betawi. Kepung kumpeni nuturkan paneri ditewakan hiji-hiji. Najan ajal pitung tepanasaran nu jadi tujuan rakyat kabelaan. Oke pitung saha nyepitan untung. Waktu eta rakyat boga pananggeuhan, reueus ku jagoan bangsana sorangan. Kuring reueus teu era gampang usaha, pitung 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 singkatan nyepitan untung. Naon pitung-pitung singkatannya pitan untung. Pitung jago Batawi dewek sumuh kirakeun sih. Dina jaman jajahan megawalahan mun hanteu wanian banda teh teu kabagian. Pitung jago teu tulang liat urang ngibelaan rakyat ngikis lintah. Pitung dikepung kumpeni nuturkeun paneuri ditewakan hiji-hiji. Najan ajal pitung henteu panasaran nu jadi tujuan rakyat kabelaan. Mana jagona? Oh, pitung. Kuring oge pitung usahanya pitan untung. Waktu eta rakyat boga pananggeuhan, reueus ku jagoan bangsana sorangan. Kuring reueus teu era gampang usaha, pitung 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 singkatannya pitan untung. Wani-wani nyebut pitung, nyepitan puntung, apa tuh? Singkatan ame mah. Si pitung, aku jago Betawi. Dina jaman jajahan megawalahan, munahan teu wanian, banda teh teu bagian. Pitung jago teu tulang liat. Pitung di kampung kumpeni nuturkeun paneuri ditewakan hiji-hiji. Najan ajal pitung teu panasaran nu
dulu jadi tujuan rakyat abelaan. Ngerakeun jahat, nyepitan puntung ngerakeun jahat. Ngerakeun jahat. Oh,
aja mandang bekat di gelang loro maning oli undake aja mandang mandung di bekat di gelang loro maning bekat bae oli seundake lali guna lali gawe di tenggelam kenapa dabae tinggal kena mang limang pada bang duduk dugdag, duduk dugdag.
rak beduk nu lebaran Mang Obet di budak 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 kan mandi loba ileran kan dulu gedugak kan dulu gedugak tangkal arben enta di puntang kusinen di udak udak enta nyokot panjer di datangan bisa hei era era hei era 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 kamari kamari mah sekali pedah ini jadi katakan ejeng malam Sabtu ayah nggak etah sekali deh jadi dua kali ejeng malam Jumaah ayah nggak etah deh ya wae deh lah dulu duga dulu ngadulat tu sora dok dok Mang Obet gedug-gedag eta kulubuhu ngala arben eta jeung harendong gudag-gudag api hayang seri ningali pusinena nongkrong hei nongkrong nongkrong hei nongkrong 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 eta dulu gedugak ngalah arben eta jeung harendong gudag-gudag eta hayang seuri ningali usin nongkrong hey era hey nongkrong atuh abdi noong utang peyem amari pun can dibayar eh.
tutup.